sok hareng-heng kudu dengean pajejeut kudu deulean nya. Lamun uwa ka sawah teret ka gunung teh heueuh tutumbuhan leuweung-leuweung teh geus barareak teh nya. Loba penembangan bebas, malahan leuweung anu tadina penyerapan air kalakah jadi tempat wisata. Siliwangi Pajajaran deui bangkit deui aya namanya. Kasundaanana aya Bapak aing nya euy. Mudah-mudahan terrealisasikeun terus-terusan jangnya. Salima naon salila 5 tahun teh Jawa Barat teh sihungan deui. Komisi badak aing paduli ayeuna banjir mada urusan manehanana. Urusan batur bongan saha cicing nyeut imah didinya. Nyeut imah deukeut Palungan. Matak naon di gunung nyeut imahna. Kayu agung babarwi teh samia rempel pakodonge samia pang-pange sekar mekar inggalike kumaha calageur silaing ucu. Alhamdulillah sae uwa kumaha sawangsulna uwa. Uwa. Leres. Dina waktu ayeuna teh dina kaayaan sehat uwa teh deuleu ya. Baik-baik saja uwa. Baik-baik saja deuleu. Seperti kemarin meureun. Heueuh dewek teh ku sehat teh heuda deuleu jang dari geus kolot oge aya olahraga mah kudu deuleu jang. Uwa teh sok olahraga. Bisa sehat kieu teh sok olahraga uwa teh sok senam juma. Paingan saur kolot teh men sana incorpore sano teh uwa. Haratina di dalam tubuh yang kuat terdapat jiwa yang sehat. Dah eta. Ai uwa mah ayeuna teh men sana incorpore hayam deuleu jang. Naon eta artina uwa? Dina naon? Kandang yang sehat terdapat ada hayam yang ngedog. Deuleu jang ngarah teu stres uwa teh deuleu cu. Ayeuna teh ngurus hayam, hayam bertelur uwa teh deuleu jang. Uwa teh ngurus hayam uwa. Ai di Palemuran mah di Tumaritis da eueuh gawe uwa teh geuningan jang aing geus kolot mah daripada stres. Kukat-kukut ayeuna teh ngukut hayam deuleu jang. Hayam sok ngenog uwa. Hayam bertelur da ngeunah geuningan ngurus hayam bertelur mah cukup we deuleu jang unggal isuk-isuk teh ngandalkeun curug uwa teh deuleu jang. Di kumaha eta teh uwa? Di kumaha ku curug? Dicolokan teh bujur hayam teh deuleu jang. Arah naon dicolokan? Ngecek enog eta teh. Nah jero keneh atawa geus deet teh. Ku curug dicolok uwa. Dicurug ku curug dicolok teh. Dicokot unggal isuk-isuk teh hayam hiji colok ku curug bujurna teh. Oh ieu mah jero keneh kencarkeun hayam teh. Cokot deui, colok deui, kencarkeun deui kitu. Aya 5 hayam deuleu jang. Ngan nepi ka sore teu beres-beres uwa teh nyolokan bujur hayam deuleu jang. Kunaon teh beres? Sing horeng hayam nu bieu nu geus dicolok teh ngantri deui ka tukang deuleu. Ngeunaheun meureun uwa. Meureun ngeunaheun deuleu. Asa diselebeu meureun uwa. Asa diselebeu ku uwa teh nya.
ada urang teh kudu cinta kana nya jang kana sasatoan kana tutumbuhan lucu Di mana we uat di mana we geningannya ai milik mah tanta tanen uang meureun melak can uwa teh tatanen melak pare ayeuna teh ujang biar sabaraha hektar uang melak pare aya kana tanah teh loba uwa teh oh gitu 3 emer aja lain kuna naon ucu ayeuna teh uwa teh sok harengheng ku dedengean pajejeut ku dedeuleuan deuleuh nah aku naon uwa kulan lamun uwa ka sawah teret ka gunung teh tutumbuhan leuweung-leuweung teh geus barareak deuleuh gunung geus bulistir gunung bulistir leuweung geus arareuweuh deuleuh ujang ih amuing deuleuh ucu gunung geus darugul uanya gunung geus darugul Aisyah masirah nu dugul teh mata kami mah uang disebutna si erosi wa naon erosi nyapan erosi mah kitu paingan longsor kana seuli deuleuh jang ayeuna dina waktu ayeuna teh kitu pisan deuleuh jang kumaha kitu uang ningali lamun keur di sawah teh sok biasana mah hejo lemok dang daunan rajegna tatangkalan curcor cai nu harerang kembang-kembang warna-warni dipapaes malar pantes ayeuna mah amuing ujang nah kumaha red kaluhur teh komplek deui deuleuh cu rajeg teh ayeuna mah nu matak teh oge rajeg kita anu antukna ayeuna ku ayana leuweung gunul pasir bulistir teh anu antukna banjir di mana-mana longsor ka dituna teh nyalahkeun ka alam padahal urang-urang keneh deuleuh kitu nya loba penembangan bebas malahan leuweung anu tadina penyerapan air kalakah jadi tempat wisata wah komo wa amuing mata kurang kudu nyaah kalemah cai nyaah ka alam deuleuh ujang tah kitu wa sabab tangkal kai teh eta anu disebut hirup anu cicing deuleuh ujang hirup anu cicing kumaha maksudna wa hirup cicing kapan hirup teh aya hirup cicing aya hirup nyaring aya hirup eling deuleuh ujang oh kitu wa ari hirup eling nyaeta sasatoan deuleuh kumaha eta sasatoan mah eling ngan teu cicing aya sasatoan mah curung cingcat merenya cingcat ngan teu nyaring deuleuh ujang nah teu nyaringnya wa ai teu nyaring teh naon nyaringna urang teh kudu nyaring deuleuh ujang nyaring teh ganeng gitu nyaring sorana si eta lain eta konteksna ieu mah deuleuh ujang kumaha urang di alam dunya salaku hirup urang manusia mah hirup nyaring deuleuh ujang maksud nyaring teh boga akal jeung pikiran budi pamili akar perasaan urang teh boga sifat silih asah silih asih silih asuh sing sadar kana diri ta eta teh sadar elingan urang teh disebut hirup nyaring teh hirup anu eling deuleuh ujang inget kana teh mah wadi meureunnya wa anu matak urang salaku manusia teh makhluk anu sampurna deuleuh ujang urang kudu bisa ngajaga ieu alam deuleuh cu rek usaha deui lamun lain ku urang nya ujang da monyet mah moal daekeun wa da monyet mah kalakah nyimal we tinggal di deuleu kudu dijaga anu matak teh oge ieu alam nih cu keur anak incu urang ke keur anak incu urang da silaing ye dengekeun silaing kungsi ngadahar kalapa wah kasedep atuh wa eta mah kungsi ngadahar kalapa kungsi kabeh sapu kungsi tah dewek rek nanyakeun ari silaing kungsi melak tangkal kalapa acan apa perasaan teu geuningan acan leuh ari ngadahar kalapana beuki ai melakna can pernah nyecegeun can pernah teu nu matak ayeuna teh kudu di biasakeun deuleuh nya wah abi mah can pernah wah ari melak mah mun maok pernah udah kitu wae silain matak dewek teh salaku ayeuna teh pupuhu di Tumaritis deuleuh nya kitu wa coba ka Karang Taruna Tumaritis si Cepot si Dawala si ka dieu kitu Karang Taruna ti baheula can diganti si eta Karang Taruna ketua Karang Taruna sadunya si eta mah cu
Sok silakan dia gerak. Ya. Akang. Aduh. Aya kersa timbalan naon Bapak, aduh nyanggakeun semua pangabaktos unjuk panjenengan Bapak ditarima deui jak. Ketua KNPI Bapak teh. Ieu teh Bapak salaku pembina Karang Taruna. Aya naon ieu teh Pak? Aduh. Acara reuas kieu Bapak. Nya sunlah. Aya Bapak di Cupang sih. Diuk kala jak. Sumur. Aduh, aya naon Pak mending acara reuas abdi keur patroli we teh. Boga bagi waris urang Kang. Mohon bisi bagi waris teh. Kenapa naon ieu teh? Kieu deuleu ujang. Kumaha Pak? Acara reuas deui namanya teh ngurus ieu we ngurus bueuk tadi teh abdi teh. Oh, bueuk si eta mah aduh kagawe. Bueuk ngurus lain nya. Anis ngurus mah tuh. Mohon bueuk keur diurus. Batur mangurus teh hayam jiga dewek. Ngurus teh manuk anu alus, manuk toet atawa manuk anis der ieu mah kalaka bueuk. Bueuk diurus anak diantep si eta mah. Lain kuna naon bueuk teh Pak, pangna diurus ku abdi teh sarua beungeutna jeung mitoha ari kuna. Nah, si lain teh ka mana karep. Metode sih burung hantu. Aya naon ieu teh Pak? Kieu deuleu jang. Bueuk teh tarang. Meureun si lain ge nyaho dina waktu ayeuna loba keluhan ka dewek. Naon? Keluhan loba pisan ayeuna ku ayana bencana alam. Heuh sabenerna pola manusia kene. Saperti banjir, longsor ayeuna teh anu kana dampakna teh anu digirang deuleu ja. Ayeuna loba keluhan eta deuleu. Ai ditalungtik, anak ditalungtik ku dewek sing horeng teh loba pisan tinggal di leuweung-leuweung nu gararunur tinggal di belah ditu. Sok tingali ku Akang beuleum moro teh geuning segala aya Kang. Heeh, oh nya Pak. Wah, baheula mah moro teh segala ayanya euy. Ayeuna mah teu aya Pak. Anak meri ge eueuh. Tadi paokannya ku abdi dibuncit ku barudak. Anak meri kaleuweung nya. Ya, nu matak teh ge. Heueuh deuleu jang. Komo ayeuna pupuhu urang deuleu cu Kang Dedi Mulyadi deuleu nya. Bapak aing teh deuleu. Ayeuna keur mah keur deui bapak aing mah sangat naon? Sangat peduli terhadap lingkungan. Sangat peduli terhadap leuweung. Urang teh kudu dirojong lamun pupuhu kitu teh deuleu nya. Sabab moal jadi ieu naon? Lingkungan moal jadi ieu lingkungan hejo lemok dangdaudan lamun urang eueuh kerjasamana antara pamimpin jeung masyarakat. Sinergi atuh manunggal. Kudu paheyeuk-heyeuk leungeun paantai-antai tangan patarema dampak ngahiji antara pamimpin jeung rakyat. Da teu bisa gawe sorangan pamimpin. Sareundeuk saigel sagegeus sapihanean. Siap Pak. Janten ayeuna abdi kumaha tanggung jawabna pang neroriskeun tingalikeun itu nu keur ngabangun naon teh komplek naon teh tangkal beton ditingali uluh nya batur mah heueuh baheula mah nya tangkal baheula mah tangka cing jeralingannya tangkal ki hujan baheula mah anu ieu teh ieu ayeuna mah tower we tingali bener lain tangka nu ngaradeg teh deuleu siap atuh Pak abi ku abi ti teroris heuh ditingali itu maksud teh pang ningalikeun deuleu jak. Kontrol ka ditu. Mangga Pak. Diestokeun mangga. Pamitan lah Pak. Manawi atuh Pak. Naon? Aya rokok masuk ke dik.
Keng aya di dewek jika itu ini lah. Urang menta we Kakang Herdi teh. Siap. Da dewek mah bener mah geus aya di palit ya. Nah, kabina-bina teuing heueuh. Jang, omat baturan si cepot bisi kumaha onam deui nya. Mangga. Heeh, nu matak teh. Jang. Naon Kang? Heeh dewek deuleu euy kapapancenan tugas ku Bapak Semar. Oh, keun we Kang. Salaku budak ngora. Salaku budak ngora dewek teh nya. Sing aya bakti ka nagrina tuh. Heeh babakti ka negeri sebaraga ka nagara dewek deuleu. Kumaha we carana Kang? Heeh lain kuna naon ieu teh sampah deui nya kade miceun sampah ulah ka mana wae deui Jang. Si Epul lah karagan tah. Kudu era tingali Bapak aing Kang Dedi Mulyadi ningali teh. Bener ayo. Oh dina media sosial teh kuat ka turun tangan ngabersihan walungan. Mere contoh anu hade. Pok praknya lain ngan saukur ngomong. Alhamdulillah deuleu bagja deuleu Jang. Boga pamimpin anu nyaah kalemah cai, nyaah kaleuweung. Heuh dapan ai leuweung teh tangkal teh paneta teh memberikan oksigen ka urang teh. Eta Kang anu menyerap karbonioksida teh. Karbonioksida urang mana teh Kang? Karbonioksida eta adalah orang pamanukan. Eta Mangkarman atuh Kang. Mangkarman teh nya. Mangkarman dan karbonioksida. Heeh, nu mantak teh lah. Heeh. Namatak Jang, orang bilang tanah kita tanah surga, kok di sungai sampahnya di mana-mana. Orang bilang tanah kita tanah kaya, tapi hasil buminya entah kemana. Madak teh oge ongkoh negara urang teh negara subur, ongkoh negara urang teh negara makmur geuningan kieu geuningannya. Bener Kang. Sampah di mana-mana, bukan lautan hanya kolam susah. Indonesia selalu banyak masalah. Dari kasus KKN sampai narkoba, dari Maluku sampai Malu semua. Orang bilang tanah kita tanah surga, kok korupsi dan kolusi membudaya. Orang bilang tanah kita reformasi, masih banyak tikus-tikus berdasi. Dah gitu. Ayo loba deui anu tikus berdasinya euy. Naon beurit make dasi Kang nya? Heeh, beurit make dasi ayeuna mah. Oh kitu. Heuh apan beurit teh sok pulang paling. Tah nu make dasi teh ayeuna nu pulang paling teh make dasi gitu maksudna teh. Heeh, nu madak teh untung ayeuna aya bapak aing deui nya. Jugaan we tukang Siliwangi Pajajaran teh euy bangkit euy aya namanya. Aya menyatna. Kasundaanana aya bapak aing nya euy. Mudah-mudahan terrealisasikeun terus-terusannya jangnya salima naon salila 5 tahun teh Jawa Barat teh sihungan deui. Nyaah kanu leutik Kang. Nyaah kanu leutik nya nyaahan dedeuhan ulasan asihan nulung kanu butuh tatalang kanu susah ngajahit kanu titeuleum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyaangan kanu poekeun teh bener deuk karasa ku dewek ge. Oh nya Kang. Heeh matak ayeuna kudu kerja sama deui Jang antara pamimpin jeung rakyat teh nya. Tinggal urangna nu bener nya euy. Bebersih ayeuna menanam pohon janangkan deui nya. Akang nanam naon ayeuna Kang? Akang nanam naon ayeuna? Aing mah menanam sagala rupa deui da soalna ieu nya. Di negara urang negara Indonesia teh negara subur. Subur teh Kang. Tongkat kayu dicecepkeun jadi tanaman. Tongkat naon? Tongkat dicecepkeun jadi tanaman. Malahan kamari tongkat dicecepkeun dewek mah kalakah jadi budak. Tongkat naon eta? Oh eta mah tongkat pramuka benernya. Heeh nyu mantak teh oge. Aduh
Ya. Naon Kang? Katingali itu rentang-rentang lu. Aya saha Kang? Teuing saha itu tingali Allah eta leuweung kuat ka dibabad dulu. Ai mah. Oh eta curiga nama deuleu. Eta ok nu. Naon? Hayu dawala urang tingali itu tingali. Iluh si dawala di teka dieu nya we. Urang susulanna ke belah ditu si dawala. Nya adinya tuh. Aya leuweung di ditu loh. Kanu kababad deuleu. Ganti latar. Dararambang dulu-dulu. Mang oges. Nepangkeun nami abdi. Saha? Aliano. Aliano roges kitu. Dararambang sadayana nya. Da Mang Ges. Lain kula naon aing teh euy. Sabenerna mah uing teh keur ieu keur paparinan tugas. Aya tugas naon? Ku pimpinan keur ngababad leuweung belah dieu deui ya. Ku bos. Ku obos ayeuna teh. Alhamdulillah pan aing teh preman di dieu teh. Naon preman teh? Apa preman? Naon preman? Ai preman teh ai pre teh libur. Libur Ai man teh mandi. Jadi libur mandi aing geus 3 minggu ya. Ai palingan atuh. Lagi halus gitu. Lain kuda naon yang ngababad leuweung ye euy. Alah lumayan ye proyek yang jangka hareupna ieu. Keur dieu naon teh? Ieu teh nyaeta keur nyieun wisatawan. Wow. Yang tempat wisata, yang ngondang wisatawan. Eta teh. Wah, pokoknya mah aing beunghar we di dieu ye. Beak sabaraha hektar babad ieu? Sabenerna mah ulah dibeja-beja, sabenerna mah urang teh dibere 3 hektar. Kan kabeneran bae ditu leuweung urang babad deui. Jadi aing teh 10 hektar setengah lah. Ari 10 hektar teh sabaraha meter? 10 hektar teh nyaeta 4 meter 35 lah pokoknya. Lah aing mah. Ulah nanyakeun matematika ka aing lah. Penting mah. Nu penting mah aing beteung seubeuh we. Pamajikan bisa bisa kaparaban ku aing nya. Komisi badag aing nya. Paduli ayeuna banjir mah da urusan manehanna. Urusan baturnya atuh mah. Urusan batur bongan saha cicing nyeun imah di dinya. Nyeun imah deket walungan. Matak naon di gunung nyeun imahna. Bener. Matak ke jiga aing. Penting mah hasil urang. Nu penting mah hasil dewek euy. Paduli baturnya. Paduli batur mah nu penting mah diri sorangan aing nya. Atuh kebagian japrem di dieu meureun. Japren. Aya. Pirig heula atuh da aing hayang hiburan. Bade milit naon teh? Geus nuaran tangka cau dewek mah. Hiburan heula nya. Hiburan tangka ieu tangka bieu tatangkalan geus dituaran ku aing. Wah. Hiburan heula. Hayang lagu naon atuh? Hayang lagu naon? Tong aing nu nyanyinya. Saha? Cik coba baturan teng ka dieu cenah. Atuh pan loba duit panggil ka dinya artis ka dinya atuh. Wah. Hei, dulur. Ka dieu dulur. Aya penari latar di dieu. Aduh. Aya penari latar, aya si Dojen ka dieu usaha. Si Dojen ka dieu tinggal. Waktuku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil
kukira pentil ternyata kutil. Waktu ku tolol aku tak tahu yang mana. Ku senggol-senggol kukira kokol ternyata pistol. Tembak-tembak dor-dor-dor. Tembak-tembak dor-dor-dor. Tembak-tembak dor-dor-dor. Tembak-tembak dor-dor-dor. Kumaha ka Ibur? Kumaha geus dituar eta belah ditu tetangkalan nu balayi belah kidul. Parantos dempak ayeuna mah bos. Pokoknya mah semuanya sudah terrealisasikan. Lain bisa kitu kumaha cangkengna. Lah sia cangkengna terbuat dari naon maneh teh. Kade bisa aya jelema ka dieu nya. Siap. Bisa aya petugas bejaan kuring siap pokona mah diestokeun pokona mah. Bisa dengan ieu jiga nama saudara anu ngababat leuweung teh jiga nama ieu. Saha mang silaing mang? Naon? Saha di dinya? Dewek? Heeh, aep. Bahaya ieu bisa-bisa urang proyek gagal ieu. Bisa-bisa jadi hahalang. Wayahna. Ayeuna urang puluh. Urang siksa. Ieu teh proyek aing teh. Naon ikut campur? Aing kuna naon dari abdi mah pan di piwarang ditugas. Ah, moal bisa sia. Di podaran kuring. Wes. Cik atuh keur pilek mah cicing di imah we.